Alhamdulillah para Mitra Mangjaya tiasa mancen tugas deui neraskeun hanca nu katuna kamari carios nyambung tarung di Galunggung karya Bapak Tatang KS. Mangga urang lajengkeun etang-etang hiburan pang beberah mana. Wilujeng ngadangukeun. Kabawang igal. Cudog-dog tinggal igal para wargi. Dongeng jadi ngigel ya mah urang lajengkeun dongeng teh ya. Upami teu lapat mah nyaeta si Aki teh Aki Supi teh nuju mapatahan teh nya mangga urang lajeng. Tah kitu jadi jelema wanian teuing ulah komo bari reueus adigung adiguna asa aing gagah rongkah teu deungeun. Teu pupugu ngadon lanjang linying neangan daning ruha rahuh neangan musuh. Kudu ngingetkeun sakabeh jalma kaasup diri Aki eueuh nu gagah, eueuh nu rongkah, eueuh nu sakti jeung eueuh nu kawasa. Sabab tadi ge gagah aya di pangeran, luhung aya di nu agung, sakti aya di Gusti. Kaduana ti eta pikeun jalma ulah neangan pimusuheun, tapi kudu neangan pibarayaeun. Ari jalan-jalana urang ulah boga musuh tayalian urang kudu bisa ngajaga diri ku pakarang atawa parabot nu ampuh. Ari pakarang atawa parabot nu ampuh teh lain bedog atawa gobang jeung sabangsana, tapi laku lampah urang nu bener. Ulah hiri dengki jahil kaniaya kasasama, ulah rek iren panastren, ulah adigung adiguna, asa aing uyah kidul. Ari ngajaga diri eta hiji ucap, kadua tekad, katilu laku lampah nu bener. Ingetkeun yeuh ujang. Jadi carita ada kita nu disebutkeun ngajaga diriku hiji ucap, kadua tekad, katilu laku lampah nu bener. Tah kitu ceuk pamikir Aki manu bodoh, ari eta jalma nu sok rajeun sumping ka bumi teh uninga jenenganana geulis. Ceuk Aki Supi sanggeus nyaritaan Roni terus malik nanya ka Nyi Rohmah. Uping wartos tinu sanes mah jenenganna teh kisangkur kitu Aki. Oh, pangdenge teh Aki teh kisangkur. Aki Supi rada ngahulang. Sumuhun Aki, jawab Nyi Rohmah leuleuy. Masya Allah Gusti nu Maha Agung, bagja temenan kujang diri hidup dikersakeun salamet nu hartina ditangtayungan keneh ku pangeran. Ngadenge ngaran kisangkur-sangkur kitu buatan Aki asa ngalanyap lain heuheureyan kujang. Aki Supi siga nu ngarenyag manggih kareuwas. Nah kumaha kitu Aki? Tanya Nini Rasti bari mencerong beungitna. Lain kumaha dulu nini, kedua tetilu di lembur parentas mah. Kasebut jalma nu sepitaning sudah lawan teh eueuh jalma nu gigis, nu teu gigis lantaran kasebut jalma cukup kasipuh ku ilmu, geus kapatri ku pangarti cohagna mah kaasup jalma nu mah sagi. Teu kurang-kurang jawara kasohor tukang bobok, tukang tarok, boh jadug ti Pakidulan, Sukabumi eueuh nu mangga pulia. Tong boro-boro ku pakarang cacakan kudang paleungeun age. Rea nu utah uger bijil betih tina sungut-sungut ku manehna mah kitu dah. Ai, sideng ieu diayunan ku si Kujang bari teu mawa pesok petot can kata mah nyorangan. Aki mah ngadenge bejak itu teh menilih nu sorangan ieu karasana teh. Cik Aki Supi mangreuwaskeun. Geuning eta si Aki make apal ka jalmi nu kenal. Waktos di mana kitu? Mane Aki make nyaho segala rupa. Nini Rasti ge rada leuwas. Heueuh nyaho teh baheula we waktu aya keneh nu jadi bapa. Ngan talukna teh lintang kudu jadi bapa kami dak nu sejen mah tibatan daek serah bongkokan ge. Kajeun boga raga anyut di Caracag di Pakalangan. Umat dakeur si Kujang kaliwang untung sakitu masih keneh ditangtayungan ku pangeran. Jawab Aki Supi bari ngarewet Karoni sarta Nini Supi tumanya. Kumaha atuh Aki lamun seug mapaikeun ka dieu? Heueuh moal ge nyahoeun ka dieu mah atuh Nini. Heueuh ceuk urang moal nyaheun soteh buat teuing nananyakeun ka nu sejen. Da geurah sifat jalma teh teu hade kabeh deuleu ka urang teh.
nu goreng mah sok aya wae cek Nini Rasti teu weleh hariwang jeung haringhang. Rek anu ngabejakeun saha barina oge da teu boga tatangga jeung moal apaleun ari kakadaku saliwat tepung jeung si Kujang mah. Ieu mah diupamakeun heug jaganing pageto manehna ka dieu ngakalakeun ka si Kujang rek ungah kumaha peta ku urang kumaha di dieu. Na bari kaigaan kitu lamun manehna ngayakeun tindakan ka dieu bari dimawa batur. Kami mah nyarita kitu sotenan ngaraskeun keur ka anjeun batan sakitu boga waruga sakepeul jeung bajuna dibumbuh kali kulit jeung tulang teh. Cek Nini Rasti ngarasakeun kana waruga si Aki. Nya ari kumaha behna we ari kudu-kudu teuing raga kamiri sakunu kitu patut mah. Da maneh ge moal ujug-ujug habak ngagitik meureun munahna ge moal sugan kitu tah. Tema laki Supi ngadon hoghag jeung Nini Rasti nu satuluyna malikna nya deui ka Rohmah. Ari salajengna kumaha maksud si geulis teh na bade muli deui kumaha ieu teh? Duka atuh Aki asa ngaraos ka pahum bade wangsul deui nyalira inggis diparegat di jalan Pasampangan. Pamitu wangsul tinangtos pun bapa sareng pun biang dedeupeun mangkani waktos abdi mios teh teu aruningangeun. Upami sakinten ku Aki sareng ku Nini kawidian mah kalayan si Akang kersa bade nyuhunkeun dijajabkeun we ka rorompok sawios teu dugi ka rorompok ge supados dugi ka dinya we ka pasir Nini nu bade ka Talaga Bodas. Nuhun-nuhun upami dugi ka seep nyorang Talaga Bodas eta nu disuhunkeun. Jawab Nyi Rohmah keukeuh peuteukeuh hayang dijajabkeun ku Roni. Nyai pikeun Aki mah geulis moal nyara moal ngajurungkeun kari tergantung jenisna pun anak we. Eta kumaha kira-kira Kujang untupan ngajajabkeun nu geulis? Tema laki Supi terus malih ka Roni. Sawios Aki bade lahaula bae ku abdi dijajabkeun manawi disarengan lindungan ti Allah nu Maha Suci. Kalaya nyuhunkeun doana ti Aki sareng ti Nini margi sanes bade maksad awon. Jawab Roni rek nekad ngajajabkeun Nyi Rohmah. Eta ludeung kira-kirana Kujang. Tanya Nini Rasti tetep salempang. Nedapi doana bae Nini mugi-mugi abdi aya dina kasalametan. Halanganana ludeung onaman mah ngan kade di jalan kudu seutik panon seukeut ceulinya. Seukeut panon seukeut ceuli jeung ulah terus toloheor ka mana-mana karep engke. Geus ngajajabkeun si Nyai gura-giru baliknya. Kolot mah nyarita kitu sotenan lain cerewet lain bawel atawa ngarepkeun cilaka ngan tibatan urang iatna lain kitu Aki. Nini Rasti malih ka Aki Supi. Lain dulu temal Aki Supi bari teu weleh heureuy. Lain tuh da kitu si Aki-aki kotok bongkok mah ditanya sabener-bener kalah lulucon. Bohongan saha make nanyakeun lain jadi dijawab ku kami teh lain we. Eueuh salah nanya geulis lulucon mah hitung-hitung hiburan. Pupeurieun hiburan lalajo kadayeuh teu da puguh bororah duit keur meuli karcis. Sedang dahar ge ukur jeung lauk kuntul tidak penil. Lainna mah kieu we Kujang. Bising kaburu-buriteun di jalan jungjung etu jajabkeun heula si geulis ngan kade sing ati-ati bising pabrok jeung si sangkur. Cek Aki Supi sasahatna keur. Para mitra anu mulia. Nya harita ge sanggeus diidinan ku Aki Supi jeung Nini Rasti. Jutroni tarurun jeung Nyi Rohmah terus ngaleos arinit dina lelempangna bangunan nu rarusuh. Urang teuneun di handeuleum sieum urang tunda di hanjuang siang paragi nyokot ningalkeun. Mangsa datang urang sampeur dina kaayaan Roni harita keur ngajajabkeun Nyi Mojang ti Cigorobong. Buka lamaran anyar geusan manyangkeun carita. Caturkeun hiji kampung nu pernah teu jauh ti Talaga Bodas. Kadenge sora jalma lalaki galecok siga nu disawalakeun atawa keur babademian tina hiji perkara. Dugaan kana galecokna jalma teu nyalahan pisan tetela di buruan hiji imah. Aya sababaraha urang keur ngariung di buruan sedeng di jero imah kadenge sora awewe keur ceurik. Oreng jalma-jalma nu ngariung di buruan bari galecok tayalian keur babadamian perkara rek neangan hiji gadis anu leungit anakna juru tulis desa nu harita keur dijajabkeun ku Roni. Saurang lalaki nu dedeganana jangkung gede cumarita kanu boga imah tayalian ka juru tulis teh. Mulis
sanajan Nyi Rohmah aya nu ngiwat deui kudulian kerisim kuring moal leutik hate atawa penuh harapan. Satungtung si sangkur bisa keneh ngicak lemah, masih keneh ngalir getihna moal burung disusud ka mana oge. Tong boro-boro kakara dibawa ngejat ka hiji lemur atau hiji dayeuh sanajan cohagna dibawa ka dasar laut atawa dibawa ngapak mega moal burung di udang. Sedang Mang Ulis jeung Sim Kuring dalin anyar sakatiga atawa kakara wawuh kamari sore. Bari Mang Ulis geus apal ka Sim Kuring nu katelah Ki Sangkur, geus kacilu ka aun-aun kakoncara kajana pria. Eueuh dua ngaran si Sangkur mandahna jawara wewengkon Talaga Bodas jeung Gunung Galunggung. Jawara mana jeung jadug mana nu rek dipangejatkeun ku Sim Kuring. Moal undur satunyang buuk, moal ngised satunyang satungtung iket. Watak Mang Ulis sing gede hate jeung percaya ka Sim Kuring, ulah leutik ati nu jadi anak sieun teu kapanggih Mang Ulis. Bising Mang Ulis cangcaya, tabeheung Sim Kuring gantina ieu. Lamun usaha Sim Kuring gagal. Cek Ki Sangkur ujub takabur ngebrehkeun gede wawanen reueus asa aing pangjawarana nu sepi tanding sudah lawan. Ari pikeun diri kuring mah Ki Sangkur, moal pati-pati nitah kasampean. Lamun teu dibarengan ku kapercayaan samalah pikeun kuring rek merih pati teh nya kasampean. Wayahna satungtung anak kuring nungan hiji-hijina bari gadis keneh ulah wa kabalik. Bari teu hasil atawa anak kuring teu kabawa. Lantaran kuring pinasti bakal nampa wiwirang gede ulah-ulah diri kuring ngababatang karibanusan ku tindakan Asep Mandala putra kawasa kontrak. Jabati eta lamun anak kuring nepi kalapurna teu kapanggih deui, pinasti pamajikan kuring kana baluasna diwuwuh ku diri kuring wirang di kolong catang. Nah sakira-kirana sampean rek tega lamun kuring katibanan samodel anu dicaritakeun bieu. Cek juru tulis merih pati ka Ki Sangkur. Ki Sangkur samemeh pok nyarita teh ngagak-gak heula siga nu ngeunah jeung suka. Ki Ulis. Satungtung panon poe masih mujung ti belah wetan. Kalawan si Sangkur bisa kena rumingkang di dunia, tong make leutik ati cek Sim Kuring oge. Ye Ki Ulis, lamun nu jadi anak Ki Ulis nu katelah Nyi Rohmah, tapi kalapurna teu kapanggih deui ku Sim Kuring, bari kana kapastian Asep Mandala ngayakeun tindakan, Sim Kuring moal cicingeun. Sim Kuring bagianana temal Ki Sangkur ujub takabur sarta ditemal ku juru tulis. Ari sakanyoha kuring mah Asep Mandala mah lain beja. Estu nyata hiji jajaka teu jadi teu adu leber wawanen. Teueuh adu leber wawanen masagi ku pangartinya lahirnya batin. Bener lamun ditangali syariatna masih ganu alim naker. Tapi dina mangsana aya nu ngahak mah atawa mangih katugeunah hate. Tara make ngijir kana pati, tara nyawang sieun pegat nyawa. Dina wangsana jojoh patutunggalan, tara make ngukur heula tangtungan. Tara milang heula lobana iga nu jadi lawan. Cohagna mah rek hirup neut, pae hostel lain heuheuroyan da teh. Ki Sangkur, cek juru tulis, boga rasa gimir kudu jadi piminan tueunana tayalian Asep Mandala. Para mitra sadaya, ngadenge kecapna juru tulis pikeun Ki Sangkur malah asa beuki tarik ngagakak bari sirah lalagedayan ka tukang. Ki Ulis. Sanajan ditataan itu ieuna ge nu ngaran Asep Mandala. Keur kuring wae cadu mundur haram ngejat. Samalah diri kuring sanggup guguru deui. Lamun segleeh ku wawanen manehna. Nu matak pikeun Ki Ulis geus ulah rea nu dipikir lamun bener-bener persoalan ieu rek percaya ka diri Sim Kuring. Geus Ki Ulis, ayeuna Sim Kuring rek amit mundur kalawan menta doa muga-muga ikhtiar Sim Kuring ku waktu ayeuna bisa hasil. Nam Samad, Madrawi, urang miang euy jeung dewek euy. Nu sejen caricing di dieu montong aringgah ka mana-mana sia. Lamun poe ieu atawa isuk ning pageto aya lalaki lahaloho ka ieu tempat bari aranjeun ngarasa curiga tewak usar rea.
ceki sangkur amanat heula ka anak buahna nu araya di dinya sarta anak buahna kabeh naremalan. Mangga bah tepi mah anak-anak buah Ki Sangkur meniragem. Geus kitu mah teu loba catur deui Ki Sangkur jeung Sahmad. Katut Madrawi harita keneh arinit maksudna marek nyusul deui Nyi Rohmah. Sedeng tilu jalma arinit teh teu aya nu lalengoh masing-masing pada marawa bedog masing-masing. Aya nu dipake andalan dina mangsana paamprok jeung pilawaneun. Abad lalampahan Ki Sangkur jeung dua pangiringna tayalian Sahmad jeung Madrawi turun gunung unggah gunung mipir pasir anu rarumpil mapai-mapai curang nu lewang kanu singkur di asruk kanu suni disungsi teu mikirkeun sieun itu jeung ieu cohagna mah top dah pada top maung leungit kagimir ilang kahariwang nu puguh mah gede hate leber wawanen sanajan keur nyorang leuweung geledegan. Ki Sangkur jeung dua pangiringna anjog ka hiji pilemuran reg arireun hanapeun tangkal peuteuy sisi kebon red Ki Sangkur ngareret ka hiji warung anu sarta cacarita ngajakan nyimpang heula. Sahmad, siling hayang ngopi euy, tanya Ki Sangkur gancang dijawab ku Ki Sahmad. Aduh, ditawaran ge ari kana ngopi mah teu mah dapat tuka. Jawab Ki Sahmad keur nya ngarasahana ang hayang inum kari-kari ditawaran kitu deui Madrawi ditanya. Ngan silaing kitu hayang ngopi teh Madrawi? Ki Sangkur rada seuri. Kuring mah ka ditawaran bae ngopi lah. Atuh ditawaran bae teu naon asalnya neut. Perbandinganna mah kasaha jalmana nu cadu kana opieun atuh. Jawab Madrawi bari nyabakan ti koro tuheureun. Euy, diteangkeun kitu naon ieu eueuh nu cadu kana ngeusian kadut teh. Dam ka dieu tuturkeun dewek. Cek Ki Sangkur leumpang meninga gedig ngajugjug warung. Barang srog nyampak nu keur ngaropi aya tiluanana. Ge Ki Sangkur diuk dina bangku awi kitu deui Ki Sahmad jeung Madrawi. Cik minta caina 3 gelas nyai. Cek Ki Sangkur bari panon ngarinat hiji lalaki nu keur ngopi bari tungkul. Cai kopi cai ente anu amis Kang? Tanya nu boga warung. Kumaha nu mere we gadinya lah. Jawab Ki Sangkur meuni tegeug. Teu loba deui carita nu boga warung gancang nyician cai kopi 3 gelas sarta disimpen hareupeun sewang-sewangan. Ari Madrawi jeung Sahmad teu kungsi dititah deui samalah teu ngajakan acan ka Ki Sangkur. Ujug-ujug ding raregot ngaropi tina bakat tingkung ngarasahana ang. Da kitu euy. Salona gar teu kungsi diparenda deui ari kana ngopi mah sia. Mun kana pigaweun karesep euy, meuni kesitna keur. Cek Ki Sangkur bari manehna ge nyekel gelas nu dieusi cai kopi ngebul kene. Ngan Ki Sangkur teu waka diarot malah jut turun tina bangku. Terus ngojengkang ngadeuketan hiji lalaki nu masih kene jajaka nu harita keur jongjon ngopi. Tina kituna pikeun Ki Sangkur duka ngahaja, duka teu kahaja. Ujug-ujug cublok cai kopi nu keur dicekel teh ngadon nyimbeuh kana tak-tak jajaka. Atuh puguh we sajabana tiruas diwuwuh panas timbul jajaka ngadadak nafsu asa dihina pisan. Sing balik atuh lalampahan teh kaos lain kolot we lur. Mending ngarekeun pisan katunggul, cek eta jajaka bari beungeut bareureum. Hehe. Balik-balik 70 lah. Moal pati-pati cai bae teu puguh mana kitu ge geus mere ciri euy, ciri wanci. Tema Ki Sangkur siga nu neangan jalan piributeun. Nya ciri wanci manusia nu teu adeuh. Sopan seetik mah tuda sarua-sarua pada manusia. Pada sarua boga rasa jeung perasaan. Tema jajaka bari ngarinat. Geuning arti make nyebutkeun kudu boga rasa perasaan sagala euy ki anak. Kasalahan dewek sakitu make nyebutkeun sing aya rasa perasaan, tapi kalakuan si laing masanajan geus nemrak eueuh basa aya rasa perasaannya. Tema Ki Sangkur terus keluar ngalengkahan bangku siga nu ngahaja ka pakalangan. Ai, meuni gagabah ting nyebut teh. Kalakuan geus nemrak sagala ka dewek. Ari dewek kasangka ku si laing geus ngalakukeun naon kitu. Udah sok jangjingan ngomong teh. Tema deui ti jajaka tamah nafsu. Demi kisah Mading Madrawi jongjon bae ngaropi teu noleh kanu keur adu renyom. Ngan nyarahun soteh sanggeus kadengi Sangkur ngageroan tarik naker. Sahabat, dari ku laing dah.
Apa keneh kana rupa cungur ieu manggeluk? Manu sabana Kak? Tanya Kisah Ahmad bari nyampeurkeun. Da ieu nu dising hareupan ku dewek sing telek-telek ku si lain. Kekelanan Kak. Lamun teu salah titingalian ulat kieu mah nu ngarebut Nyi Rohmah tina tangan urang ieu. Ceuk Kisah Ahmad bari mureleng kana beungeut Jajaka. Heuh. Ieu deuleu ceuk aing oge. Top kalinya ijib-ijib heula ku si lain Samad. Ku dewek bisi burah kuram keram gantung areuyeun euy. Tema Kisangkur meningarekeun kana dahareun saeutik kalawan nyerenkeun Kisah Ahmad anu teu ngalobahkeun ceceda di pertanyaan ujug-ujug hiuk Ahmad ngaheumadkeun dampaleungeun kenca dibarengan ku soranga Kurowok malah mandar pilawaneun ngarasa sentar. Bagiakeun sia begu. Seak dampaleungeun Ahmad rek ngabintih beungeut. Makelanan sia iblis bisi haneueul di dina nyamosna. Cek Jajaka rikat nyalametkeun tina ancaman gitikan Kisah Ahmad. Rasakeun si setan. Ahmad teh sabar ngayakeun serangan kadua kali lantaran umunggaran sidik gaga. Tapi edas pihak lawan teu kapalingan reret barang serog perut Ahmad nampe palebah cukang irung. Kilek ngagiwar sarta terus ngolebat ka beulah katuhun Ahmad. Bareng jeung pindahna suku nu katuhu siku ti pihak lawan ngageduk kana palebah iga anu tumrapna rada lumayan. Cenah Ahmad siga nu semu seueul. Ceuk aing oge gunakeun mata sia teh bangsat. Pokna Jajaka ngaluarkeun ucapan nu ngahudangkeun amarah. Nu akhirna Ahmad terus nyereundeug deui bari ku ayeuna mah ngagunakeun peso balati nu jadi andelan sarta ngagorowok rek ngahanca beuteung pihak lawan. Tada ku sia kadut sia bagong ye. Ceuk Ahmad bari teu make perhitungan nyudukeun congo peso ngincer beuteung nu jadi lawan. Puguh we keur nu araya dina warung eta mah mani ngarasa ngalenyap. Pangpaurkeun kana diri Jajaka nu diancam bahaya bari manehna teu ngagunakeun naon-naon sanajan katingali mawa siku-siku dua siji ge teu dipetakeun ieu. Seak para mitra sadaya kileng Jajaka tambah cingceung. Matak deundeleueun dina lugat legot mikeun pibahayaeun siga nu tenang naker. Disuduk ti gigir kentak malik. Rek digorok palebah ti korok kentak ngalegot. Tamahna Ahmad ngarasa lieur sanajan ngagunakeun pakarangge teu puguh cosna rajin hasil ukur nyuduk tangkal cau. Puguh we hipunaker tangkal cau malur teu ngaluarkeun tanaga rosa atuh ceuk eta Jajaka siga nu suka. Mireung ketak jeung ucap-ucapan ti Jajaka pikeun Ahmad asa dihina luar biasa. Tungtung na ngadon ngagero ka babaturan minta bedog. Adrawi, kadekeun bedog sileng euy. Ceuk Ahmad bari amekan ngahegak kesang morolok kaluar sakujur badan. Demi Madrawi para mitra sadaya. Di pentaan nginjem bedog teh lain mikeun malah jeleng bae manehna luncat ka tengah pakalangan bari teu mere kasempetan. Ujug-ujug hiuk ngaheumatkeun bedogna. Sedeng Jajaka nu tas ngucapkeun kitu rada balangah katamah bedog Madrawi datangna ti gigir. Dasar geus kitu pitulungna ti pangeran ku jalan kadengit ngajeritna sora awewe nu boga warung ngarasa mangpaurkeun kanu diancam bahaya meni asa dibejaan. Ngagentak Jajaka malik kabireung pisan bedog geus nampe mancok rikat ngalelepkeun sirahna terus ngarengkong sesuku kenca dikejatkeun ka tukang. Kilek nyerongkeun badan bari jeung kitu leungeun kenca ka katuhu sakilat nyabut siku-siku tina cangkengna. Antara siku-siku jeung bedog awor siku-siku ti beulah kenca dipake ngabanting peso Ahmad nu rek ngabongohan nusuk ka kemplong. Dua siku-siku ngenca ngatuhu ting hariuk rek ngagempur sirah Ahmad jeung Madrawi ngan untung nararikat ngagentak ngalelepkeun sirahna masing-masing. Ahmad jeung Madrawi mireung gerak-gerak pihak lawan asa tamah nafsu. Batan taak kalah beuki nguntab-nguntab seuneu amarah nu harita keneh geus rek ngabentur ku siku-siku terus nyeredeug. Ari Ahmad datang ti beulah kenca, Madrawi datang ti beulah katuhu. Bari duana tetep ngagunakeun pakarangna masing-masing. Sabrut Ahmad narajang nyudukeun congo peso balati. Seak Madrawi rek nigas beheung. Tapi sanajan duanana sabilulungan kalawan gararang oge tetep can bisa hasil. Kiamat bodar ke iblis.
cek Sahmad meh bareng jeung Madrawi pada ngaluarkeun sora nu matak ngarentagkeun kana hate. Jajaka leuwih garang ngayakeun tindakan kadua lawan. Aduh. Sahmad jeung Madrawi kontan nyerebut aduh. Bari ting kerajep samalah Sahmad terus ngarumpuyuk lantaran kagiti ku dua siku-siku. Ari Sahmad harita benang palebah sirahna pisan, kadenge ngebletrak itu Madrawi benang pigelang leungeun meni ampir-ampiran pedogna lesot. Nireungeuh ka aya anak buahna meh-mehan ragrag, temahna Ki Sangkur nguniang nafsu terus ngagurowok. Nitah mundur bari celeng luncat ke tengah pakalangan. Mundur sia Sahmad, Madrawi, mundur. Hakanan aing geuleuh kieu patut mah. Manusia kieu patut urang mana sia ha? Cek si Sangkur memeh rek ngayakeun tindakan make nanyakeun urang mana sagala di barung ku panon buncelik. Perkara rek panca kaki mempandeuri mangago. Satu tanah anika ngakukeun jago kahot, jawara gagah geus sambut murid-murid anika nu parehong. Cek Jajaka malah nangtang karasana asa disina lain lumayan tamahna Ki Sangkur morongos bari panon teu sirikna bijil kabe. Tangkurak siapal ka aing ha? Eueuh deui. Aing nu kasebut Ki Sangkur kekentong di wewengkon Talaga Bodas deuleu. Cek Ki Sangkur bari nepak-nepak dada sorangan. Rek tua rek 7 likur kumaha rek ngakukeun ngaran si Astra jingga ge aing mah teu barang tanya deuleu. Tema Jajaka teneng ludeng. Ki Sangkur tawah nafsu, bangkawara sia babi. Rek bangkawara rek atahwara kumaha diri aing deuleu. Bener-bener sia ngajago ha? Kumaha nu nyebut rek aing malah untupan sia ngayonan aing. Kumaha aing rek untupan rek teu jajal heula ku sia. Tega sia kana lara bangkawara? Memang aing tega kana lara? Rek tega kana pati? Pati lain aing nu nangtukeun sia goblok. Untuk lu bacot sia nyaho geura baktikeun sia angkeuhan sia. Ulah kalaku kuku buku gede gegerong sia. Tema Jajaka tamah kasar, tamah gede wawane. Para mitra sadaya ngadenge kekecapan kitu ti Jajaka pikeun Ki Sangkur geus teu mikirkeun itu ieu. Ngan sebrut we narajang teu beda ti banteng edan terus nubruk ngagunakeun peureub gede jeung keker. Kenca katuhu ting hariuk bangbaraan rek ngagempur badan Jajaka. Ngan edas Jajaka tamah rancingas dina micieun serangan Ki Sangkur nu sakitu rosana. Kilek kileng seak dua siku-siku nyewuk rek ngabeset ka kemplong Ki Sangkur. Tapi sikal Sangkur lain jawara ata-ata. Panena rikat ngarengkog terus badana muter. Marengan suku Kenca katuhu ngajelepung rek nyikat dua siku-siku anu dipake anelan ku Jajaka. Ngan hanjaka teu beunang lantaran pihak lawan lain lalaworakeun. Kileng Jajaka luncat ka beulah Kenca di barengan siku-siku ti beulah katuhu ngahiuk rek ngabanting puhu ceuli. Lep Ki Sangkur ngalalapkeun sirah. Bareng jeung kitu dampaleungeun datang ti beulah katuhu siga nu megat jajalaneun ti pihak lawan teh. Sedeng Jajaka malik pisan ka beulah katuhu atuh kapaksa daek teu daek ku waktu ieu dampaleungeun Ki Sangkur nu meber ngajebet pisan kana pihak lawan kuat ka ngabangkieun. Tapi sanajan cukup rosa bindihan Ki Sangkur siga nama teu pati dirasa gentak. Luncat ka hareup rek niir peuteung Ki Sangkur ku siku-siku. Kitu deui siku-siku ti gigi rek niru ka kemplong. Ngan edas Ki Sangkur lain beja lain heureuyan sagilak ngahindarkeun bahaya nu geus ngancam ragana. Waktu harita diserang ku Jajaka nu ngagunakeun dua siku-siku dina gerak gala dikundang. Ki Sangkur ngagentak ngajaul bari dampal suku ngajejek tak-tak. Bruk Jajaka rubuh sedeng siku-sikuna tina leungeun murag duanana. Korejat Jajaka ngorejat maksudna rek males. Tapi teu kungsi cengkat nangtung kulantaran Ki Sangkur cukup gesit. Jeung geus nampe hareupeun pisan pihak lawan anu teu aya kasempatan pikeun micieun gempuran. Sedeng peureub Ki Sangkur ngajebrod kana gado kuat ka ngadangheung. Keur kitu jebrod dadana disikat ku dampal suku. Kulitik pihak lawan ngakulitik. Tapi sakitu mah kawilang kuat teu kadenge ngakuak sumawona terus rubuh. Lamun ninggangna ka urang mah meureun
nu kurang masagi pangarti piraku gado tenyengso jajantung tepegat kunam panag gempuran Kisangkur nu kacida rosana. Harita amarah na Kisangkur menikah luar biasa. Sakitu pihak lawan geus kagempur cukup rosa teh teu diantep terus disusul tepus dipino. Tamalah malewi rosa batan tadi badan pihak lawan ditotogeun kana taneuh. Menang notogeun terus beungeut pihak lawan dihanca digitik dibulang baring kuat kaboborot getih tina panon-panon. Pantes Jajaka rek kasoran oge lantaran teu saimbang pisan boh dina dedeg bangadegna, boh dina pangartina. Nu matak daek teu daek pikeun Jajaka nyanangan ruksak raga nu lain lumayan. Kutina rosa-rosana gempuran Kisangkur nu teu aya rasa di kamanusaan. Ragana pihak lawan baloboran pinuh ku getih, beungeut geus teu puguh rupa keuneuk jawa panon sabelah peureum. Sakitu pihak lawan geus sidik teu bisa budi deui, malah dipino betis nari tigas pisan ku bedog kuat kang ka Gudawang. Berbei ketihna keluar ngalungkrah dina taneuh. Puguh bae keur Kisangkur sukana lain lumayan, kontan ngaluarkeun basa-basa panghinaan. Geuning teh sabaraha di jayana jawara bau jaringau teh Syahmad Mazawi. Kekara kagitik sakitu geus teu unggah peta deuleu. Cek Kisangkur lajag leje gede hate bari sepedog diasupkeun deui kana sarangkana. Geus sidik Jajaka teu mangapulia pikeun Sahmad kakara nyarita. Tong kapalang paragatkeun sakalian tuman ka. Cek Sahmad ngadak-ngadak asa gede hate dumeh guru bisa ngaragragkeun pihak lawan. Moal wada diparagatkeun mah euy. Geun sinarada awet heula. Ke di mana tepung deui bari geus walagri di dinya kakara ku urang sisit kuritna jeung babatokna sakalian. Tema Kisangkur asa aing panggagahna. Anu teu sabaraha lila Jajaka ngulisik samalah make jeung ngaregret ka Kisangkur. Gancang ku Kisangkur ditanya ku basa nu ngandung nada-nada panghinaan. Ngimpi naon kisanak make jeung lilir sagala? Oh, ngimpi nampa upeti kabentar babatok. Lamun raga andika ngakukeun atah sipu ulah sok maksakeun maneh. Temah nama lines ka awak sorangan tamiang mali kabitis. Lamun anjeun hayang weduk teu teu pakarang jeung kuat nampa gempuran lawan kukula di bejaan ta. Tempat nipu diri mah kana kawa upas di Tangkuban Parahu wewengkon daya Bandung belah kaler. Teu kitu ngagodog timah 3 kilo geus leueur kucurkeun sing lantis kana badan. Cek Kisangkur ngahina baek beak-beak kadae. Geus kitu mah para mitra. Kojengkang Sahmad jeung Madrawi ngadeureukeun sarta Sahmad nyarita bari ngajamak buuk Jajaka. Puguh elen lumayan upeti hasil ngabadog Nyi Mojang mah euy lah. Karasananya ke kutulang beuheung andika. Ayeuna grepek bejakeun sia. Digug ka mana Nyi Mojang teh nu direbut di Talaga Bodas ku si lain. Tanya Sahmad bari ngagebi-gebi sira Jajaka nu harita Jajaka make bisa nyarita deui. Nyi Mojang saha nu digubuk ku aing teh ha? Pokna bari merongos. Montong pamanaluan sia make nanyakeun Nyi Mojang saha sagala. Da can aya bulana si lain ngarebut Nyi Mojang tina tangan guru dewek. Samalacan kung sisa minggu-minggu acan. Sok udah bejakeun. Lamun teu hayang ditamatkeun riwayat hirup inti lain saina. Tema Sahmad ngeukehan kudu ngaku ngarebut Nyi Mojang tayalian anakna juru tulis desa teh. Para mitra, sanajan bari aya nu karasa gepok nanyakeun. Pangdengi aing ngarebut Nyi Mojang tina tangan guru sia? Adalah, cek saha henteu. Kudu jeung uteuk deuleu ari ngabacot teh ulah dapon salanga poe. Nah enteng hukumanana manusia nu mitnah kanu tanpa dosa. Rek enteng, rek berat tergantung karena bukti jeung kanyataan sia. Lamun bener bukti kudu aya saksi deuleu. Menjadi saksi mati nyatana diri aing sia. Diri si laing. Manggeus lah. Motong ngalobakeun alasan bela diri sia. Moal paedahna sabalah matak nama-nama loba karasa ku badan sia. Matak leuwih hade. Aku ngarah enteng hukumna. 1000 kali dituduh salaksa kula dipitnah. Bari nyawa kula rek diparagatkeun ge. Cadu kana ngaku haram kana narimana deuleu. Montong kitu lur mending aku we ngarahampang. Da dewek ge da moal pati-pati nyangka lamun tanpa fakta atawa tanpa bukti. Lamun silai ngaku kalawan bisa ngabuktikeun Nyi Mojang,
Sajabana badan silaing salamet pasti baris narima upeti ulah-ulah di aku baraya tutup umur. Ngan moal bisa sote di pulung minantu paling-paling di pulung jadi bujang kebon euy. Sakali teu rumasa tetep dewek teu rumasa lahir batin ngagubug Nyi Mojang. Cek Jajaka tetep teu rumasa. Sahmad kontan seuri bari nyarita kieu. Moal manggih manusia guna make nyebutkeun sakali teu rumasa tetep teu rumasa segala. Bisa rumasa kudu kieu bisa yeuh. Ceprot Sahmad ngahanca beungeut Jajaka terus dipino ku Madrawi leuwih rosa batan Sahmad ditengkep buhu ceuli kuat kalenglengan teu eling ngajoprak saharita. Tidinya gero kisangkur ngagero Sahmad. Madrawi beungeus sia bisi modar. Cukup sakigelah ngawarah mungaran mah. Nama nguran urang teruskeun dumampah urang. Sugan jeung sugan Nyi Roh mapanggih di jalan Pasampangan. Ceki sangkur terus ngaleos dituturkeun ku Kisah Ahmad jeung Madrawi bari teu aringet kana mayar urut opieun. Satengah jam ti harita kulisik Jajaka lilir terus nyabakan sirah jeung beungeut. Taksiran asa eumeur urut disariksa ku tiluan. Sidik nutas nyariksa teh areuweuh kuniang. Jajaka maksakeun maneh rek nangtungan teu kaduga ajeg lantaran bitis duanana gudawang tapak bedog teh. Lamun dipikir mah para mitra sadaya nepi kadinya nama manguyuhankeun kalawan beunang disebutkeun kawilang kuat. Cacak waruga sakitu ruksakna. Atuh bisa maksakeun maneh dibelaan angsrodan ceuk paribasana teh manehanana ninggalkeun eta patempatan anu disebut warung teh. Sanajan bener-bener aya nu karasa oge tetep maksakeun maneh nu akhirna make tepi ka Talaga Bodas. Ret Jajaka ngareret ka kenca katingali di lebak haseup ngelun siga haseup durukan anu kaluar tina sela-sela tangkal paku jeung tangkal jarong. Ana ditelek-telek si mana horeng haseup Cipanas Talaga Bodas. Tinggal lobakeun pikir Jajaka kumarayap sarta ancrub kana kulah Cipanas. Ngadon ngeumkeum maneh nu harita ngubaran diri. Kersaning anu maha kawasa. Dina waktu ngeumkeun badan hatena ngadak-ngadak ngalenyap teh sirik narek luncat ka darat lantaran ngadenge sora anu ngorosak samalah harita Jajaka make ngarongkong nyokot batu cadas maksud narek dibenturkeun. Untungna teu kungsi belewer lantaran kabur rong heap aya aki-aki samalah ujug-ujug miheulaan nanya bari gancang ngadeuketan siga nu teu samar deui kana rupa. Ai Gusti nu Maha Agung, kunaon kujang make ngeumkeun maneh kawas boga panyakit buruk maneh teh nya? Jeung eta kunaon beungeut gareuneuk jeung eta bitis garudawang kitu ha? Paingan sini nyaritakeun teu geunah hate geus aya kada 2 poena. Kitu de aki hate meniting sareblak nyaeta we diri hidup pinangih jeung kacilakaan. Nya mah turang balik. Mangga sabarina ge ulah lila teuing ngom teh bising dieur ngameu cai kawah. Cek eta aki-aki si mana horeng Aki Supi anu kabeneran kadinya rek neang lodong sugan geus pinuh kulahang. Lodong pinuh kulahang lahang nanti para mitra dina tangkal aren paragi ngadamel gula kawung mun aya mah gula kawung gindun gene ka Mang Jaya moal amek Mang Jaya. Allah seueur getang di Mang Jaya gula kawung mah seueur lah moal nguyang warwargi mah urang teraskeun. Satecan dilajengkeun ngaso heula para mitra. Yen we katuhur kieu ti koro ieu duh ngadongeng teh. Mangkaning carita silat mana seueur gorowokna para mitra sanes bandrak-bandrakeun atuh. Mangga ngaso heula sakedap. Dina kituna para mitra, pikeun eta Jajaka meuni asa ditunggu umur, harita keneh gancang hanjat lantaran papanggih jeung nurek bumela tayalian Aki Supi, papanggih jeung Roni nu kaayaan warugana ruksa. Harita keneh Roni dituyun ku Aki Supi dibawa balik ka imah anu kabeneran ini rasti keur napikeun beas diburuan. Gero Aki Supi gancang ngagegero. Nini, tuna heula tapi eunana deuleu. Pangalakeun babadotan jeung sakalian rangasuna oge pangrioskeun. Cek Aki Supi bari kalacat unggah. Barang ngadenge Aki Supi ngagegero gancang nini rasti gentak malik meuni teu sirikna ngoreja. Komo barang ningali Roni meuni sakitu teu sirikna garo singsat saralak siririk samara pola.
La ilaha illallah. Nakuna naon atuh maneh teh kujang meuni kabina-bina teuing nimulkeun katawiran hate nu jadi kolot. Tak kitu temah nari tarang ngagugu kana omongan kolot teh. Geus kitu saha anu ngarasakeun? Cik atuh sanajan sinini siga tunggul kahulu ke catang karumpak bari eueuh tinggal liunana wajib digugu. Wajib dihartikeun carita anu jadi kolot teh. Wah pati-pati kolot ngomongan lamun teu dibarengan ku kanya mah. Geus ieu moal saha deui nu ngarasakeun jeung moal saha deui nu susah deuleu. Ceuk Nini Rasti teu sirikna garosing sat samar pola. Ngomong euy sia Nini. Lain ngeceblek we da moal cager ku ngeceblek sia. Ganjang ka ditu pangalakeun daun babadotan. 7 taruk sia jeung rangel ada ngasuna. Aki Supi rada ngagebes Nini Rasti. Terang rangasu. Sebat rangasu teh da ieu mah ngakompor ada sesah. Isna mah pamingang ieu mah suluh mah aya rangasu nu harideung teh nu nempel. Etan kitu rangasu. Aki Supi rada ngagebes ka Nini Rasti harita. Hih, aki-aki meuni teu ngarasakeun kanu geumpeur. Hayang amarah wae gawe teh. Tema Nini Rasti rada ngabalieur. Itu si lenyet angurna malang deuleu. Gancang ka ditu ngalabobadotan. Aki Supi muncereng atuh Nini Rasti gagancangan kapipir ngaladaun babadotan 7 taruk. Sarta harita keneh terus dirius jeung rangasu meunang ngala tina luhureun parasini. Sirilik nyamperkeun ka Aki Supi anu keur nyang hareupan anu gegerungan. Ya aki ubarkeun ka dinya sakalian pangjiankeun. Ceuk Nini Rasti meunang ngasongkeun babadotan meunang ngarius. Bismillahirrahmanirrahim. Ceuk Aki Supi reup panonduanana dipereumkeun. Sarta bibir gegeryeman keur mapatkeun jampe teu lila brai beunta deui sarta ngubaran. Karasa peurih ujang? Aki Supi nanya. Teu karaos naon-naon Aki samali karaos tiis asa nyecep. Anu bener sia kujang nyaan teu karasa peurih. Laras Aki teu peurih teu naon-naon tiis we nu aya. Jawab jajaka nu diubaran menileleb nyebut Aki nate. Kitu deui pikeun Aki Supi teu ngarasa ragu-ragu ngurusan lantaran ceuk pikirna yen tanu diubaran teh Roni, padahal nu sanyana mah lanceukna Roni anu katelah Rona. Disangka Roni sote dumeh teu salah titingalian tina perkara rupa jeung dedegan. Gaya bedana ti Roni cohagna mah teu dipikeun sasieun. Ari Rona teu ragu-ragu sote atoh we dumeh ceuk pikirna aya nu haat ngabelaan dirina. Satuluyna Nini Rasti nyambungan carita. Percaya kujang kana pangarti si Aki mah tuda. Bener oge rupa kawas kitu ari panglisi batina mah rada lumayan ta teh. Ceuk Nini Rasti asa reueus ku salakina. Percanten ini moal patos-patos ngalaksanakeun ngalanongan abdi pamitu disarengan ku pangartos batin. Rupina Nini ge teu sabong brong tantos kana tiasa sapertos si Aki. Ceuk Rona muji Nini Rasti. Lamun hade ku si Nini dicaritakeun lain sabong brong deui kujang. Samalah 2 bongrong. Ngan ini mah dina waktu ieu teh teu dijalankeun lantaran asa kasuat-suat zaman ini ngabogaan keneh pusaka pamere ti indung Nini baheula. Ari inget gabeg. Samalah lamun haben di pikiran mah matakwa luas nya Nini teh. Ceuk Nini Rasti nyaritana bari rada ngabalieur sedeng Aki Supi jongjon ngadua sai atah dina bekong piubareun Rona. Kumaha margina tiasa gegebegan kitu Nini naha pusakana ical? Tanya Rona meuni saregep naker. Ari pangna jadi gegebegan teh kujang dumeh kieu ye. Dina sakitu taun ka tukang parang Nini ulin ka dayeuh kabawakeun ku batur hayang lalajo ogel. Di jalan parang Nini mireung hiji awewe katabrak ku delman palebah Cisalado. Tidak bakat tingku watir inggis nemahan pati gancang carita. Ku siwal Nini ngaluarkeun rajut. Hideung dieusi ku batu pusaka segede muntang. Geus kitu teh jalma nu cilaka teh teu dideuketan ku Nini teh bari nyingkahkeun. Anu narempo ulah ngagimung teuing. Kelana Nini rek nanyakeun heula ai si kujang teh nyaho ari rajut. Nini Rasti nyelang nanyakeun heula. Kantenan we Nini terang mah enong alit teh rupina. Tanya enong leutik. Salajengna kumaha Nini? Satuluyna kulantaran inggis eta jalma nemahan pati gancang si rajut diusap-usapkeun kana beungeut menang 3 kali. Ngusapkeun. Eta mah dadak sakala ujang. Ceuk Nini Rasti ngaraneg heula. Dadak sakala teras damang Nini. Kelana tong ngabreg teuing Nini teh capek. Tah harita waktu Nini ngusap-ngusapkeun rajut teh si jalma-jalma nu sakitu udah ngadeg-degna teh meni hampir kabeh nyarebutkeun Nini gede tulungna.
gede amalna puguh we ku saliwat mah batin meni asa reueus dumeh rea nu muji ka diri nini nah atuh ujang jalma-jalma nu tadi maruji teh ka nini ngadak-ngadak tingkulutus make anu nyebutkeun nini kasabalan cenah nini tukang tipu cenah kitu nah kumaha kitu nini nganggo nyebatkeun kitu ai sababna mah nyaeta kieu ujang boro ceuk nini teh kanu area di dinya tong hariwang tong leutik hate baraya geureuy ku nini urang ubaran omat ulah geruh tuhnya baraya tilu kali ngusapke beungeutna terus mulan alias maot ceuk nini Rasti ditungtungan ku Nyi Kiki kurang terasa daya duh ieu we parupa we Nyi Rasti aya dewe Pramitra aya dewe ieu we abu mangga urang teraskeun ih atuh aliulah sini nih mah boro-boro diperhatoskeun pisan ku abdi aya dewe bangsana patatang KS teh tos seuri teh meuni teu euleum-euleum samodel Mang Jaya ieu mah ye cekrona wari seuri samalaki Supi ge keur ngadua cai ampir-ampiran rek hebat teh kungsi 5 menit Aki Supi cacarita bari nunda bekong dieusi cai teh piubareun rona oh bae kadinya kujang ieu cai ulas-ulaskeun kana raraheutna sawareh pek si beungeut cing lantis mangga api ditampi ku abdi Aki cekrona nampanan bekong diisi cai ata sarta harita kene dilaksanakeun sakumaha panitah ti Aki Supi dadak sakala para mitra kersaning Gusti nu Maha Suci sakitu badan rona ruksak teh sanggeus diubaran ku cai ti Aki Supi mah kawas koneng katetesan apu harita kene beureum ngadadak harita gere cager samalah meni eueuh urut-urutna acan walagri siga sasari hatur ribu-ribu nuhun Aki abdi tiasa didamangkeun ku pitulung ti Aki cekrona ngadak-ngadak hate jadi guligah deui waktosna seep para mitra dugi ka dieu bae heula dongeng enteng anu judulna nyaeta Tarung di Galunggung karya Bapak Tatang KS